A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Ali Imran ayat 196 dan 197. Wa nazala, dan telah turun, lamma qalal muslimun, ketika berkata orang-orang muslim yang lemah keimanannya. Jadi memang tingkat-tingkat orang muslim itu, ada yang kuat keimanannya, ada yang lemah keimanannya. Mudah-mudahan Allah kuatkan iman kita semua, amin ya rabbal alamin. Perkataannya a'da'ullah, bahwa musuh-musuh Allah, yakni orang-orang kafir, fima adalah tetap pada apa-apa, nara yang melihat kami semua, minal khairi, dari segala kesenangan. Wah, ini orang-orang kafir usahanya maju, ya, uangnya banyak, itu dunianya mewah. Kata siapa? Orang-orang muslim yang lemah imannya. Masuk itu tara orang. Oh, berarti lemah orang teh, orang teh. Lain batur teh ya. Nah gitu. Kata orang-orang muslim itu orang kafir, pabriknya banyak, kekayaannya wah hebat. Nah, ini ungkapan-ungkapan orang-orang muslim yang lemah imannya. Wa nahnu fil jahdi, sedangkan kita ini aduh hese, susah. Hah? Usaha kieu-kieu keneh wae minangkana gitu. Minangkana ya. Kita ini orang muslim ya Allah, sulit, susah ya. Urusan dunianya enggak seperti orang-orang kafir. Mereka sukses-sukses. Ya, sukses. Maka turun ayat, langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa turun ayat? La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. La yaghurrannaka, jangan sekali-kali menipu kepadamu. Apa taqallubul ladzina kafaru? Mundar mandirnya orang-orang kafir. Tasarrufum, yakni mundar mandirnya mereka, fil biladi, pada negeri-negeri. Belanja kemana? Ke Hongkong, ke luar negeri, minangkana ya di orang. Wah, jangan tertipu ya dengan penampilan mereka ya, jangan tertipu kata Allah ya, jangan tertipu dengan casing mereka, penampilan mereka, gaya-gaya mewah-mewah. Bitijarati, dengan dagang, wal kasbi, dan usaha. Jangan tertipu wahai orang-orang yang beriman. Huwa, bahwa itu mundar mandir ya di dalam usaha dagang itu mataun qalil, kesenangan yang sedikit sekali, kesenangan sedikit. Da sabenerna mah sarua nu beunghar jeung nu kokoro teh. Aya nu beunghar tuangna sabaraha piring, nu kokoro sarua. Suga nu beunghar mah saboboko gitu, saboboko teh nu beunghar sarua sapiring. Bahkan kadang-kadang gede-gede dahar nu kokoro. Hah? Teu kudu riweuh urusan dunia mah. Harus teu. Saur buya sepuh mah dahar teu leuwih ti wareg. Sama yang dimakannya oleh orang kaya, emas, berlian atau nasi. Sarua atuh nu hese-hese teh diuriweuh teuing. Sarua. Sarua teu? Ayo kaluarna sarua deh, sarua kabeh riweuh, ieu mah riweuh atuh eta da di restoran sarua keneh, restoran ge taneuh-taneuh keneh, tina bata-bata keneh dibungkus hungkul, ukur gaya hungkul, jeung da tuangan makanan nikmat itu hanya sampai lidah, sudah tenggorokan ke bawah sudah hilang. Tidak ada bedanya, yang harga 100.000, yang 10.000, yang 1.000, bedana guys. Tina tokorokannya jero beuteung mah. Aya bentenan teu? Benten ieu 100.000 kitu.
Sama tong riweuh urusan dunia syun tu barang tuang, padahal alhamdulillahnya insyaallah tuang wae nya, bahkan nyesa wae deui tuang lagi bersih ke hariwang, aduh kacida pisannya, kacida pisan ya. Makanya sama orang kaya sama orang sama nasi, eta atuh da piringna dihakan, benten piringna dihakan teu piringna itu dihakan sarua keneh riweuh teuing. Nu penting mah sing jadi barokah nu dituang ku urang. Hardas aduh eta mah da di restoran sarua eta ge di restoran di luhureun taneuh, urang di luhureun taneuh minu riweuh teuing. Terus sekarang pakaian orang kaya dan orang miskin sama. Aya nu beunghar, orang kaya berapa lapis pakaiannya? 10 lapis. Pedah beunghar boga pabrik kabeh dipake. 10 lapis aya nu beunghar. Pan bingung nu beunghar lamun make 10 lapis mah. Batur teh. Sama. Paling 2 rangkep, 2 lapis, 3 lapis. Eta tuh dah saya butut keke. Saya sote mimitina hungkul. Saya sote. Baru saja yang baru, tapi udah lama sama. Menjadi kusut, lapuk, ya sama. Riweuh-riweuh teh mikiran, aduh bajuna eta mah jutaan sarua dipake nama, kitu-kitu keneh. Kartos nu kokoro bajuna 2 siki 2 setel sarua, nu beunghar ge 2 setel. Teu leuwih. Sok nu beunghar wanieun make 20 setel. Nu beunghar abdi mah beunghar pang beungharna sa ieu kampung make 20 setel. Aya henteu? Sarua riweuh teuing hirup teh. Mikiran baju riweuh. Sarua bahkan loba sesana di lemarian di bumi. Sabaraha lemari di mah baju. Komo ibu-ibu mah wah ibu-ibu mah eta mah dagang dagang baju. Ya koleksi wah tiungna ge sabar hiji. Tiungna sabar hiji can itu wah bener. Bapak-bapak mah leuheung nya. Saruana ti bapak ge. Masyaallah. Urang teh kadang riweuh ku perkara mataun qalil cek Allah mataun qalil nu kitu teh. Tong katipu. Sarua nu beunghar make 2 rangkep nu kokoro ge riweuh teuing. Nu penting niatna nutupan orang. Yang ketiga, tempat kediamannya orang kaya sama dengan orang miskin sama. Bagaimana samanya? Sarua ukur saawakeun. Sok beunghar sakilo ka sakilo imahna. Aya nu dicicinganna sakumaha? Sakilo awakna jadi ngagedean gitu. Sarua agar sarua awak sagede awak ta imah teh nu cicingan. Datang dengan jadi ngagedean ngalegaan imah ada awakna henteu. Hartos jangan oleh dunia mataun qalil, kesenangan kesukaan yang sangat sedikit kata Allah Subhanahu wa taala. Kaina urang tuang sanggup sabara piring. Sapiring ge ribu. Kira-kira lamun tambahan deui 2 piring geus sapiring kumaha? Raos teu. Dunia itu enaknya sedikit, bahkan kalau enaknya kalau sedikit. Ya, kalau terlalu banyak ripuh. Leungit kenikmatan, hilang kenikmatan tersebut karena terlalu akhirnya menjadi penyakit tuh. Mataun qalil. Ulah katipu ku dunia. Lain ulah nyiar dunia, ulah katipu ku dunia. Dunia na ulah ngahalangan orang, jangan menjadi penghalang kita untuk ibadah kepada Allah, untuk amal boga dunia sing jadi amal soleh gitu. Hayang untung mah hirup teh bagja, hayang bagja mah dunia teh sing jadi amal soleh. Ya, kita punya dunia, jadikan itu dunia mazra'atul akhirah, ladang keur panen ke di akhirat.
Jadikan kita punya dunia itu untuk bekal akhirat. Makan gak lebih daripada kenyang. Da geus wareg mah angkat tangan di asongan naon ge. Pagraos nang teu geunah. Hai geus wareg. Da geunah sote barang tuang lamun keur lapar. Ya, leres teu? Sok nanyakeun. Ladang lapar ngeunah dahar teh. Meskipun ukur cai herang, ukur bala-bala sasiki tapi keur lapar nikmat kacida. Jadi sebetulnya tidak sulit kita ingin merasakan nikmatnya makan kalau lapar. Atau puasa geura rasakeun nikmat dahar teh. Puasa nikmat tuang teh. Ya, seperti itu. Mataun qalil kata Allah. Jangan tertipu dengan kemewahan orang-orang kafir. Waduh, wah, anger. Sanajan loba kumaha ge, maot mah moal dibawa. Nu beunghar ge sarua. Nya, geus usul maot mah teu beda jeung nu kokoro. Sarua nu beunghar ge. Ngan pedah ripuh ke di akhirat hisabanana. Lamun teu dipake bae kumaha deui nya. Hayang ripuh ke di akhirat, baik. Lamun teu dipake ibadah, kalau tidak digunakan untuk ibadah, berat itu hisabannya. Waduh, berat hisaban. Ya, nanti di akhirat. Makanya di dunia kesenangan makan, ya sedikit. Kemudian pakaian cuman sedikit, cuman 2 lapis, 2 rangkep, 3 rangkep, da moal aya nu sanggup 10 rangkep. Kungsi ningali jelema make baju 10 rangkep. Teu. Makanya boga salaki ibu-ibu, aduh 10 rangkep ya. Bingung ya ibu-ibu teh. Kunaon salaki abdi 10 rangkep ya. Cek salakina abdi syukuran. Das, gering bah. Syukuran boga baju cenah loba, pake kabeh. Ai syukuran boga baju loba teh bikeunaan ka batur lain dipake kabeh. Gitu ya, gitu. Kemudian tempat kediaman ya cuma sebesar ini, sebesar badan kita, tidak lebih dari badan kita. Rumahnya besar, yang diduduki, yang ditempati sebesar badan, nggak lebih. Rek naon deui di dunia sakitu-kituna. Kesenangan dunia minangkana. Nah, jangan tertipu. Mataun qalil. Dunia itu kesenangan yang sangat sedikit. Yatamatta'una bihi yasiran fid dunya wa yafna. Dia mengambil kesenangan dengan dunia tersebut, dengan kesenangan dunia sebentar sedikit. Yang dimakan sedikit, yang diminum sedikit, yang dipakai sedikit, yang diduduki sedikit, kabeh saeutik geus kitu maot. Ladang ngumpul-ngumpul ngagunuk-gunuk teh. Ai geus maot kumaha dibarawa tinggalkeun hancur. Ini pelajaran untuk kita ya. Pelajaran untuk kita. Kita harus bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah dijadikan orang yang beriman. Alhamdulillah. Kemudian orang-orang kafir ketika mereka senang-senang di dunia, wah senang anger kesenangan di dunia mah aya tungtungna jeung sakedeung senang lagi. Senang sakedeung senang lagi. Tuang raos-raosna ge sakedap. Ya, makan nikmat sedikit sebentar. Segala sesuatunya sedikit di dunianya. Kemudian jika mereka mati dalam keadaan kufur, tsumma ma'wahum jahannam. Kemudian tempat kembali mereka adalah neraka jahannam. Nah, sukses gitu dibelem. Nauzubillah min dzalik. Mati disiapkan siksa kubur. Mati disiapkan neraka. Sukses orang sukses. Lain orang yang gagal, ya. Jadi kita jangan tertipu oleh kesenangan dunia. Kesenangan dunia sedikit kata Allah. Qalilun, sangat sedikit. Wa bi'sal mihadu, dan sejelek-jeleknya ya amparan atau tempat bahwa neraka jahannam. Na'udzubillah min jalik. Jadi jangan kita tertipu.
oleh penampilan, kekayaan, ya, kekayaan orang-orang kafir di dunianya oleh Allah dikayakan. Kok kita ini biasa-biasa aja, kan ngahaja ku Allah kabeh ge. Tuh jalma mukmin mah tuh geus disiapkeun sawarga. Sudah disiapkan surganya Allah Subhanahu. Surga itu beda dengan nikmat dunia. Surga itu semakin kita banyak kita makan semakin nikmat terus. Kenikmatannya tidak berhenti. Surga itu kenikmatan surga tidak berhenti terus. Mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Itu pelajaran untuk kita.